Ayo Ayo. Terus tekiat pokoknya mah stay tune. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. betul pisan. Aing Tekan YouTuber tombol saja. lonceng. Oke. Nu bade sawer. Kantun aya didinya. Di bawah di link Di bawah di link Saweria deskripsinya kantun. Mudah-mudahan sing berkah. Amin. Upami anu nyawer anu henteu oge sing berkah ngadangukeunana janten hiburan kanggo urang sadayana. Ku kituna urang prung we. Mitra kaum dangu kakarak hate cucu jempe sarta jongjon ngaca anteng jongjon di jero kamar na mimin nilik kegelisan nana pribadi kocapkeun Harjo Ari Harjo indi ti kantor teh tacan nepi kawayahna geus mulang sarta terus muru kami minteh tina rangka rek nyaritakeun yen tadi tas di jalan Lembang nempot tanah nu meunang meuli teh sarta geus pesen gambar pigedongeunana datangna teh wungkul rek agul-agul kami min nembongkeun kasanggupan kana pamenta-na mimin nyeta gedong di sisi jalan Kalembang saker papangantenan engke dari soal ngurangan jumlah pamajikan opat mah cenah urusan sipil alias urusan gampang. Pikiran Harjo dina mangsa harita piraku teu kabeuli hatena mimin mun dibejakeun kitu sarta mun mimin kabeuli hatena bisa kumahaeun bungana. Mitra kaum dangu ti barang jurut tina mobil nyacat nepi ka panto tepas teureun-eureun Harjo imut heula atuh memeh gok tapi barang nepi kana erang-erang panto teu hanteu manehna ngarandeg basa nenjo roman mimin anu pias kawas eueuh getihan dari sasarina mah sok mapageun teh kudu kubudi anu marah mae nepi ka lawang mangga calik cek mimin ngomongna lentong kawas ka jalema anu teu wawuh bae ngadenge kitu jeung petana beda ti biasa nimbulkeun pananyaan nu lain lumayan dina hate Harjo dina mangsa harita cek pikir Harjo mimin jiga nu anyar pinanggih pisan ka dirina teh punten wae awon tumaros di mana panglinggihan teh sareng bade aya pekerjaan naon bapak teh semohon kumaha punten sanes awon tumaros abdi bade naros di mana panglinggihan bapak teh sareng bade aya pekerjaan naon bapak teh cek mimin bari gugup alap-ap euleup-eup atuh gebeg Harjo teh ngagebeg sajongjongan mah ngabugeg bingung nah mimin ngadak-ngadak jadi gitu mangga atuh linggih cenah mimin teu kirem-kirem
Kunaon si Mimin teh. Lah berbeda. Mimin, cagor. Cek Harjo tapi na jero hatena bae eta mah. Nepi kagek na diuk dina kursi Harjo tetap ngabugeg. Kubawaning hareugeun. Teu kaharti saeutik-eutik acan. Nepi ka tibalik kitu. Mitra kaum dangu. Mimin enggoning nyandiwara kitu peta teh. Tuluy namah jadi bingung deui. Keheul ongkoh. Kahayang teh Harjo ngarti. Heg jawab seperti cara semah nu kakadak datang kadinya. Tina kubawaning sieun kaburu Harjo nyieun patalaku cara nu geus-geus. Tungtung namah Mimin ngaleos. Leos we. Bari pok ngomong. Mangga calik bae heula. Bade ka mana? Bade ngabantun cai heula tuh. Harjo beuki bingung. Lawan ieu teh. Ditambah rasa curiga beak teu ka tepi akalna. Naha sabaraha kali nganaha-naha dina jero hatena asa tegugur teu angin. Mimin jadi boga talajak kitu. Kuciptaan tadi datang nepungan Mimin teh bakal diterima ku segala kabungahan. Kadang-kadang aya harapan dirawu ku imut. Da kapan rek ngawangkongkeun perkara gedong teh. Boh modelna jeung kumaha ngatur kamar-kamarna nurutkeun kumaha kahayang Mimin. Tapi san geleler kabingungna Mitra beuki kaget pisan. Barang jol Mimin berduaan. Gobog. Harjo ngagebeg satakar kebek. Malaweung mikiran budi basa Mimin. Ari gok teh pamajikan pisan aya di hareupeunana. Ganeng. Jojo, kenaon ini yo? Cek Harjo bari merong. Tapi cepet pisan manehna teh muterkeun omonganana. Mungguh anemer anu bisa luba-lobi ka customer. Cepet manehna teh Mitra ngandalikeun situasina. Kang teh. Bade kamu mihol tadi teh. Cucu Allah. Ingat cucu dek diajar sembang kaneng Mimin. Nu matak engkang ka dieu dek mapageun da. Gampang atuh dipilarian bumi neng Mimin mah. Kumaha neng Mimin? Terus diajar lagu naon? Pun bojo teh. Harjo kalayan runyak renyu. Jika monyet nu aya di Gunung Malabar. Imutna dijieun-jieun. Bapak, tuang rayi mah atuh teu kedagu guru ka abdi. Suantana tos kieu ieu. Oh, gitu. Kan tenan. Ceuk Mimin bari jeung ngacungkeun jempolna. Bohong ketang. Cek cucu ngerasa di alam. Tacan mantra-mantra acan atuh akang. Kang, saban enjing abdi ka dieu nya Kang. Mangga teh teuing. Harjo gugup. Ku pamikirna mun cucu terus saban poe kadinya
atuh manehna kumaha mun hayang tepung jeung Mimin? Ya Kang, ameh tereh pinternya Kang, saban dinten mah. Kumaha cucu we eta mah? Kumaha ayeuna? Rek uih ayeuna jeung engkang atawa bade dugi ka sonten di dieu teh. Da atos ayeuna mah. Oh, atos, geus rengse. Atos, uih we, nya Neng. Cenah bari ngareret ka Mimin. Kocapkeun Mimin. Nu ti tadi ngabandungan pata ucap antara salaki jeung pamajikan, nu teu disangka-sangka bakal panggih di dinya teh. Hatena teu seurik nanya gigik seuri atuh. Hagsia. Pokona mah sandiwara teh hasil. Nyugemakeun. Cek jero hatena bari imut pok ngomong. Eta mah kumaha teteh? Satos hewi di tiraka. Beu teh teuing Neng mah. Balungbang timur ngage Neng mah. Caang bulan 14. Teh geuneuk maleukbeuk mangga we. Nya atuh. Bade uwe we namanya Nengnya. Mohon mangga. Ejin teteh ka dieu deui. Teu langkung atuh. Tembal Mimin kalayan Daria. Bari nyumputkeun semu bersandiwara. Telila kurunyung babeh miun datang bari nanggeuy baki dieusi gelas tilu jeung botol cai jeruk. Tah geuning, ngaleut heula, cek Mimin banget marah mai. Puguh we hayang nginum tadi teh. Harjo bari menrahkeun diukna red ka pamajikanana bok ngomong. Lain co, engkang teh bawa kue geura tuh dina mobil. Ulah ngaleut sareng Nen Mimin. Sok itu weh geroalna supir pan ayeuna teh Neng Mimin teh geus jadi guruna cucu. Disuguhan tuh. Meh tereh lancar, meh tereh nerap ilmuna. Cenah Mitra bari ngagak-gak seuri. Cucu ngagerowan ka supir supaya kuehna dibawa. Tarces di Braga ya teh Kang? Tarces? Di Braga? Hekbek alinya. Sok atuh Neng raosan. Mimin bari nyokot teh imut hatena nyarita. Meureun ieu kue teh keur aing. Tadi nama meureunnya. Cenah bari pok ngomong. Raos teteh. Sabaraha mayarna sakola mamaos teh cuk. Semuanya teh acan tumaros kana Neng mah. Ngadenge kitu Mimin imut bari pok ngomong. Teteh mah make kedah mayar sagala. Dan Neng mah tiasa tembang teh upami disebut tiasa teh ama ku teteh sanes kenging ku guru. Kitu we sakur nu dongkap kana ceuli diturutan, kadang-kadang ditambahan atanapi dikirangan. Da atuh harita mah teh acan aya sakolana. Guru sapanjang jalan Neng mah tepugu guruna lah atuh tepugu bayadanana sareng bari naogena. Tegangin gitu. Ya eta mah sahanu bau kana rezeki atuh. Nya cu. Semohon nyari Neng. Atuh, mung ulah alit-alit atuh cu upami bade mayar mah. Harjo nyelang omongan barinya kakak. Terus ngareret ka Mimin, ngareret ka pamajikanana. Sabaraha atuh Neneng? Ih teteh mah nanaonan teu sabaraha pamali. Matak pecah duduluran alim abdi mah. Ku siwal Harjo nyokot duit salambar 03.
Salambar 03 teh berarti sabaraha mitra? 1000 nya. Gede baheula memeureun duit sakitu teh. Bari song diasongkeun ka cucu, ku cucu dibikeun tuluy ka Mimin. Tah Neng, samingguan nya. Cenah. Bari duit teh dikana dampal leungeun Mimin. Ulah teh nanaonan ieu teh? Tekadah. Mimin bari kekepehan. Ih, lumayan bae ieu mah atuh Neng. Nuhun atuh teteh. Nuhun. Tembal Mimin bari nampanan. Di luhur langit panon poe moncorong keneh. Panasna karasa meuni moreret. Ngan untung kaupahan ku hiliwirna angin gunung. Nabak kanadang daunan nu aroyag pating arulang. Mitra kaum dangu. Singkat carita. Sanggeus pamitan, cucu jeung Harjo dijajabkeun ku Mimin nepi ka indit kana mobilna. Wanci tunggang gunung di lembur tepang sono kaayaan teh matak betah tur matak waas. Langit lenglang taya aling-aling bersih taya mega anu ngahalangan. Manuk recet di sarada patembalan jeung balabaturna nambahan endah tumanina. Kitu mun disawang saliwatan mah. Dang daunan tinggarupai aroyag katabak ku angin anu ngahiliwir. Kawas nu silih gupayan. Dina kaayaan anu samodel kitu Jol Harjo datang deui ka imah Mimin. Ti jauhna keneh oge geus seuri sorangan. Ras inget kana lalakon sandiwara tadi beurang. Cucu teu nyahoeun yen Mimin bakal jadi maruna. Barang gok Harjo jeung Mimin memeh pok ngomong geus seuri ti heula teh atuh Mimin nya kitu keneh. Nepi ka ngabarakatak. Mitra ku barisa neudeun semu. Nepi ka teu katara jeung teu sakara-kara. Bisa kumahan hate nu jadi pamajikan meureun lamun nyaho. Harjo terus nyaritakeun maksud sanyana nu matak datang tadi beurang teh nyaeta rek ngebejaan hal nyieun gedong di jalan ka Lembang teh. Tong ageng-ageng kakak alit weh. Tapi nyari bungalau lah bungalau. Halo. Iya. Pageto. Naon pageto teh? Pageto oge geura gambarna ku kakak dibawa ka dieu. Ira kinten-kinten pi parantoseunana. Dua Agustus. Ayeuna bulan naon? Hah? Ayeuna bulan naon? Desember. 4 bulan deui lah. 4 bulan? 4 bulan kelar. Tereh atunya kak. Hah? Tereh. Anemar kike oge. Atuh dilila mah matak cilaka ongko. Cilaka kunaon?
kumahamon mimin kaburu dicaplok batur. Manggaling kamari oge. Basa di mayor teh geuning. Kumaha kitu? Geuning geus aya nomor sekoltan 15.000. Oh, sumuhun. Sanes persokot atuh eta mah. Jelema kalap ku lagu kembang berem. Kade garasina ulah lali. Oh atuh, ari make kudu nyieun garasi mah kudu aya mobilna atuh meureulnya. Nya kan tenan. Upami abdi hayang ka kota kumaha? Banyak anu motor. Ya, di Lembang mah sering hujan. Meuli mobil. Nya atuh. Kudu meuli mobil deui atuh meureun eta mah men. Kumaha kitu? Dan nu aya-ayeuna mah teu bisa terus-terusan ditodol di ditu atuh. Eta mah teu bade ngalangkungan. Kudu miara supir deui nya. Teu kedah supir mah. Teu kedah. Nah, abdi bade diajar nyupiran. Kumimin sorangan. Sumuhun. Kapan upami urang duaan? Pasiar teh mah supados jongjon duaan. Taya panonulian perlu lalajo. Harjo imut laleb. Kacipta dina wang-wanganana dina mobil duaan taya nu ngaharu biru. Mobil nama mobil teh kuae nya men. Jika anu Bang Rakel geuning. Anu Bang Rakel anu mancen damel di Bogor urang Tasik. Mobil Fiat kodok alim, Fiat kodok mah alim. Fiat nu ayeuna mah lain deui. Geura ketempoe saminggu kakak datang ka dieu mawa Fiat. Mun mimin akur ku kakak dibeli. Atuh pan garasina oge teh acan didamel. Garasina teh acan didamel. Bubina oge teh can rengse. Upami digalah ayeuna mah di mana ditendeuna. Gampang. Gampang kumaha? 2 poe oge nyieun garasi saheulaanan mah geus atuh. Teras kumaha? Di dieu heula bae ditendeuna. Jeung deui yeuh. Kumaha? Memen pandek diajar nyetiran. Jadi engke geus bisa nyetir, imah jadi nu di Lembang, garasi jadi, kan dibrak dibawa jeung mobil gitu, Ih, nyeri atuh. Nya atuh. Mimin kapi asem. Teu sangka karep narek buru-buru di tedunan. Mitra Harjo tisanggeusna nyaho cucu saban isuk sok datang ka Mimin. Tara teh teuing sok isuk-isuk datangna sabab sok sieun kapergok. Atuh cucu terus-terusan saban poe datang ka Mimin. Kadang-kadang sok nepi ka sore betah resep enya-enya diajarna teh. Katurug-turug sakumaha nu geus dijangjikeun teh. Ayeuna mah cucu teh geus digugurah sagala. Digugurahna dibawa ka Banten di tempat Mang Anggang digurah. Ayo teh, cager, hayang ka bawa-bawa tukang dongeng teh. Mitra intermezzo mitra ditambah ku latihan narik napas panjang sabab nurutkeun pandangan Mimin kakurangan cucu teh ngan kari kuat napasna wungkul. Ku apetna cucu Mimin mah pohara ngarasa bungahna. Ku kituna teh Harjo tararemen datang teuing kadinya. Malah mas sakali-kalieun nepi ka cucu teh sok mondok sagala di imah Mimin.
Harjo teu bisa nyarek sabab mun dicarek sieun kabuka Rusiahna yen manehna kabogoh Mimin. Mitra kaum dangu nuju ngadangukeun mangga ngadongeng boh dina TikTok live atanapi dina YouTube nu dipikadeudeuh dipikareus ku manggang salamina urang teraskeun. Sakali mangsa waktu Harjo pas sore datang ka Mimin, di kajauhan keneh mobilna nitah disetop ka supirna. Sabab manehna nenjo di hareupeun imah Mimin aya mobil ngajogrog. Datang timburu hatena. Da supirna ngan bisa nyatet nomor mobilna wungkul. Nu boga nama teu bisa kanyahoan beungeutna. Sajroning balik deui teh Harjo ngarasa penasaran. Hayang nyaho saha-saha jeung rek nanyakeun naon kaperluanana. Moal salah Suryana tah manusia teh. Aduh aya wae halangan teh setan. Moal salah Suryana emang keluk teh dah nu ngajagoan basa kaundangan di mayor teh. Cenah bari bangkenu mitra kalayan tadilakeun deui peting-peting oge manehna merlukeun datang ka imah Mimin. Malah dina datangna teh Mimin ngerasa kaget. Jabat tarati sasarina datang peting teh make buat baeud sagala. Kawas awewe gudad-gaded bari bangkenu. Camberut timburu. Moal salah tanyakeun ku aing. Cenah sanggeus padu hareupan jeung jenisna. Jeung Mimin. Lain men. Naon Kang? Saha nu tadi pas sore datang ka dieu teh? Saha? Memeh ngajawab Mimin imut. Kaharti ayeuna mah pang baeud teh timburuan aki-aki teh dumeh aya tamu datang meureun meh nanempokeun ti kaanggangan kitu. Oh nah kitu Kak. Nya saha? Kaya Kak nanya nah kitu ya kitu. Kakak kakak saha? Urang kota. Saha? Jangan ada kenaon. Ada kenaon. Terus 3 kali ka dieu na teh Kak? 3 kali. Nya saha? Jawab. Tingali bae tuh. Tuh ninggalan karcisna dina luhur bupet. Bala si kurang ilikan. Kojengkang Harjo nyokot karcis. Dibaca Yayasan Kebudayaan Nasional. Yayasan Kebudayaan Nasional. Jadi mana saha ya? Duka. Hah? Duka saja dengan anak mah. Mimin kirang pariksa. Ali perluna?
perluna ada kenaon cenah ada kenaon ke kunaon kakak teh beciga-ciga nu bendo tekenging sok bendo matak teres sepuh Mimin bari imut kapaksa harjo oge seri koneng geus lah tong ngadongeng da banggang lain ada kenaon eta urang kota teh sanes nah tuang rai cucu teu sasauran nah make aya patalina jeung cucu sagala ditanya tadi saha ya ngaduan mama cucu sagala cager keula atuh tong ambek tuang raya oge parantos nyanggeman bade ngiring naon ieu teh ngiring ka mana ieu teh coba dangukeun geura sok calikeula ngiring ka mana dangukeun iya pan keur didangukeun ku kakak namun abdi bade sasanggem kakak kedah gumujeng heula supados panjang yuswa memen mah panjang yuswa panjang gua geus anu ngatur umur mah teh kolot teh budak sorok wancina aja bae sanes kitu kakak hayu geura pok dangukeun atuh sing ayam nya sok geura aya geura pok tarik napas heula tenang atuh dangukeun nalika mangkukna ka dieu teh tuang raya oge nuju aya di dieu malah eta tamu urang kota teh kantos ngadangukeun mamaos teh cucu sagala tong ada hai teruskan tong ada Mimin seri ngeunah bani bener kalau seri aya nu lucu sanes taka sok kumaha anjeunna tamu teh mundut abdi sareng teteh cucu mundut sumuhun mundut kumaha supados abdi sareng teteh cucu engke di kota ngiring main dina sandiwara eta kak bade nulung korban kecelakaan gitu aduh kak tuh mungku abdi teh malah ku teteh cucu oge enggal bae disanggeman disanggupan terus ada dengan ieu teh kakak teh nya disanggeman da keur nulungan nu kecelakaan teh atuh kakak leng harjo ngahulang kaharti kakarak mehna marahmai manehna kungsi ngadenge di kota Bandung yen rek aya pasar malam nu hasilna bersih keur nulungan korban kecelakaan tragedi Rowek tah terang mitra tragedi Rowek kurang Tasik kedah terang ye pangpangna urang anu aya di wewengkon Banjar antara Banjar sareng Bandung kedah terang tragedi Rowek naon cenah mang tragedi Rowek teh harita jalur kereta api antara Ciawi jeung Rowek nu ayeuna kasebut wilayah Tasikmalaya aya kecelakaan 4 gerbong kereta api jurusan Banjar Bandung ngaguling tuluy murag ka jurang musibah ieu nimbulkeun korban jiwa sekitar 185 jalmi jeung 200 jalmi deui tatuparna. Tina kejadian eta kantor besar BKA di Bandung nepi ka ngibarkeun bendera satengah tiang minangka tanda duka cita nu kaasup bencana gede ieu. Peristiwa ieu diduga terkait ayana sabotase ti pihak gorombolan Darul Islam DITI Kartosuwiryo nu keur mahabu dina zaman harita.
Tah kitu kakak. Kumargi abdi terang kakak teh sok ahli tutulung. Teu nyohonkeun paidin heula ka kakak. Enggal bae nyanggupan kangge sosial. Cek Mimin kalayan Daria. Kalayan. Nah eta cucu nah geus bisa dikahareupeun. Kakak mah guruna oge bakal katindihan. Gerak mangga engke di mana sumping ka bumi teteh cucu sina mamaos gerak. Rek iraha cenah? Saur nama 2 minggu deui. Ari emak jeung bapak ya? Ya bade naon? Ka emak unjukkeun asa-asa hayang emam ka teh men. Mangga. Kalarasan da abdi oge teu asa neda. Mak. Enya. Bapana nu nembalan teh. Namen. Emak kemana pak? Ada di dapur ke? Ayah naon? Min? Kurunyung indungna nyamperkeun. Haturan kan? Kumaha Mat? Damang sareng bapak deh. Ayah hibaragan. Hayang ada buku mah. Mangga mun kayak kumah disayagikeun. Hayang sareng bapak ngariung. Lol Mang Kasim nolol nyamperkeun terus munjungan. Ditema ku Babeh Miun. Nu ti tadi ngadempes bae di kamarna. Bade ngadedengekeun anu keur badung dengan. Tah geuning. Urang ngariung sadarea Neng Mimin. Bapak mah tos dipayun tadi mangga bae bade tuang masing raos. Jakal atuh. Kan ya atuh ya. Nyaresep di dieu ya. Iya aya suruh tu alit raos segala. Aduh. Mang Kasim mani bareng jeung Babeh Miun. Mitra kaum dangu. Sanggeus dahar kira-kira pukul 8 harjo mulang. Sarta terus ka pamajikan anu kaopat. Teh cucu teh. Make hayang ngadenge sorana. Sanggeus dibejaan ku Mimin. Manehna panasaran. Mitra poe kapoe geus kaliwatan. Beak minggu kurunyung bulan. Dina kaayaan anu samodel kitu, sora Mimin geus narapal dina ceuli-ceuli jelema urang lembur jeung urang kota. Sinden nu miboga sora jeung sengol nu hayang dipiboga ku sinden sejena. Nya mungguh kitu dina karya mah sok aya bae anu iri dengki, loba nu saririk ka sora Mimin teh. Ngan hiji-hijina Neng Mimin nu bisa ngagedagkeun jiwa-jiwa manusia nepi ka bisa kalap poho kana dirina. Bapak-bapak PT CP jeung bapak-bapak gede teu karasa sakuna dikeduk ribuan rupiah. Meureun mun di zaman ayeuna mah geus 11 juta beak. Kasibat ku sora karamat Neng Mimin. Malah lain bae bapak-bapak tapi ibu-ibu oge teluput kairut ku genjot senggol Neng Mimin.
papanas-panas daun celi nipika kepekna jadi lepet balas dipake melian lagu nyawer komo para bapa nu anom keneh mah eta mah lain bae kagendam ku sora emasna tapi kapelet ku rindat jeung kelet nu cenah kelet jeung rindat nasok mata kabawa sare ka impi-impi di alam sare Tengeuh ieu sakitu Neng Mimin ari tembang teh geuning sok mepelingan. Bapak cenah ibu daramel naon kitu. Komo ayeuna dina sandiwara Neng Mimin lain wungkul rek mepende ceuli-ceuli jelema. Tapi rek nyulap kabeh panon lalajo sinang ngembang kadu melong terus molongo kunejo rengkak polahna dina adegan-adegan carita. Dina judul Karang Nunggal nu bakal dipentaskeun dina panggung sandiwara engke. Sorana, imutna, rindatna, lengkahna, kenesna tembong kabeh Neng Mimin dina eta carita drama tilu babak teh jadi siri panggungna. Di kantor-kantor pagawe-pagawe pada nulis bon. Atuh teu meunang kasbon, maksud teh anu teu meunang kasbon apa boleh buat ka ende heula atawa unjam injem ucelak eclok keur engke malam minggu ka pasar malam rek lalajo Neng Mimin dina sandiwara. Kelas hiji karcisna Rp250 meureun mun dina zaman ayeuna mah teuing 250.000 meureun teuing kumaha mangga teu apal tapi duit sakitu teh baheula mah meujeuhna mitra. Kelas 2 na Rp150 tacan karcis asup ke pasar malamna beda deui. Lain bae ti dekeutna urang kota tapi ti jauhna ti gunung-gunung eta mah nu ti ujung berung ngaraleut atuh mitra. Bangsa bapak-bapak perkebunan pada turun sanggeus maca iklan dina surat kabar yen Neng Mimin jadi seri panggung. Sorana mah puguh geus ngadenge tapi rupana cenah hayang nyaho penasaran gitu. Jabat ti hayang ngadenge sorana teh hayang nyaho gelis-gelisna deui. Oge kapan eta sandiwara teh hasilna keur amal teh pikeun sumbangkeuneun ka korban kecelakaan keur mah lalajo malam minggu atuh rek anu rek narongton teh sabatae ku sabab isukan pere moal digawe. Mitra singket ieu carita. Di dayeuh Bandung kahareupeun lawang pasar malam geus loba nu jaljol daratang. Ngaleut ngeungkeuy ngabandaleut aya nu lempang suku, aya nu mawa kendaraan, rupa-rupa merek mobil, rupa-rupa jeep, rupa-rupa
pick up atawa losbak atawa gorobag malah truk oge aya truk dieusi ku jelema-jelema awewe lalaki nurek lalajo sandiwara. Tukang-tukang catut karcis paswiliwer kakarak oge pukul 8 harita teh harga catut geus naik Rp50 bisa 10 menit deui kana main kelas hijina aya nu wani meuli nepi ka Rp500 tinimbang panon kudu pundung dumeh tenenjo mimin 500 ge ditabak bae duit bisa diteangan cenah cek nu sok nekad. Kursi nu jumlahna teu kurang ti 1000 teh geus pinuh ku nu lalajo awewe lalaki jelema-jelema geus red deui ngilikan erlojina hayang geura pukul 8 waktu ngamimitian layar dibuka. Kajurung ku nafsu guliga hayang geura nenjo sabab detik disemburku hawa ambekan. Maksad teh kajurung ku nafsu guliga hayang geura nenjo saban detik disembur ku hawa ambekan nu kaluar tina 1000 kali 2 liang irung rohangan sandiwara jadi panas ngelekeb nu nimbulkeun ngabarung sinang sakabeh jelema jadi hareudang. Leungeun dikupat kapit dijieun kepet nyieun angin keur soranganeun nu ngaginding di baju di celana wol make dasi duka bang Rakel duka saha eta mangga oge terang dibuka kancing bajuna digibri-gibri ngarah angin bari humandeuar panas cenah. Mitra mun teu inget kana kasopanan mah maneh hayang ngudaran papakean. Para ibu komo nu bayuh-yuh mah nu bayuh-yuh samodel Neng Lilis senjak kinayungan Bumira nya Neng Isma Neng Desi Teh Widi bayuh-yuh Teh Nur Jamila termejonya sareng sadayana anu narongton dina YouTube nu baru yuh-yuh we nya nu baru yuh-yuh tobat ampun Gusti sababaraha kali ngusap rarai ku saputangana nepi ka kulit salin jadi asal deui da wedakna luntur kasapu ku kesang gemoy. Mitra nu pangheulana pisan nu kacumponan teh ceuli basa mimiti ngadenge sora gamelan hatena gerumbira hareudang mimiti kapopohokeun jelema-jelema geus teu moyeg deui sasadiaan panon ditanjokeun kana layar pada sieun kapiheulaan nejo naon nu aya engke mun layar geus dibuka. Layar hareup diserelekeun berai muka gamelan jempe nu lalajo oge repeh nu kadengengan sora ambekan sorangan ku sorangan breh tembres layar nu digambaran ditojo ku lampu kulawu ngagambarkeun kebon enteh parentul di jerona awewe ditariung bodas keur maretik pucuk enteh. Telila jol mandor petik di celana komprang hideung nengah bitis di baju kampret bodas mawa itek di topi boni. Mitra kaum dangu mandor diuk dina tunggul bari udud daun kawung ngeng kadenge sora nu tembang lagu karang nunggal geus tamat lagu karang nunggal mandor gegeroan Nyai nyempat
Polos tomo nyi ke kumang di persen cenah telila nu digeroan nolol tina sela-sela rungkun teh pok ngomong sabaraha Mang Mandor sabenggol salagu nyai ngeng deui sorat tembang Polos tomo Gapura mendak harapan hidup sematmu muntangan lempang mudah paningan muru waktu satang tungan mudah gelampah saamparan waktos na mitra kabujang seep cag urang tenden heula di handelem hieum gesan sampuraneun cag urang tunda di hanjuang siang gesan alaeun paranti cokot bawaeun dituruban kumandepun di wadahan cupo manik astagina dibuka kudu ngaliwat anu weruh kasemuna anu apal kabasana anu rancigas ransana anu rancage hatena kembang pinetik senebaran sari tutup lawang sigotaka permios